A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Deui sinaran sok maca sholawat mah. Asana. Iyalah masyaallah karim. Dumadak ulah datang ke dadaka teu maca sholawat. Jelema di Baghdad susah jasa. Tapi rajin jasa maca sholawatna. Poe eta nyana boga anakna genep. Eueuh jang masak, duit teu boga. Musyawarah nyana jeung pamajikanana. Poe eta ka ja urang ieu susah bae geus kieu bae lah. Aya nama imah urang jual, urang belikeun kanu leuwih handap tibatan ieu, sesana urang pake usaha sebab ieu geus eueuh jalan. Heuh nya sakiana teh. Hasil musyawarah alhamdulillah nyana nawarkeun lah kaluar ti imah. Keur mejeuna nawarkeun imah, ayalah babaturanna ngaranna Sufyan. Cek Sufyan teh ente ieu nawarkeun imah emang kunaon? Susah jasa kula. Hese jang dahar-dahar aca anak genep. Maksudna ieu deuk dijual teh deuk dibelikeun kanu leuwih sederhana sesana deuk dipake usaha. Geus eta mah urusan maneh, ku ari mah poe ieu aya ujang dahar. Sabasaka. Lamun eueuh jang dahar ketungguan. Sufyan langsung meuli roti jang anakna genep jang manehanana jeung pamajikan 2. Jadi genep jeung 2 sabaraha? 8. Dibere 8. Plek. Geus geura ka imah heulana. Gampang ngajual imah mah ieu kena dahar bae. Di Baghdad makan roti daharna. Dibawa ku nyana ka karak salengkah 2 lengkah. Salengkah 2 lengkah. Aya anu bara main bari ceri kurung neuleukeun roti. Makna jeung anakna 3 dibawa neuleukeun roti bae. Sakiana aing can datang ka imah roti geus anu neuleukeun bae. Asana teu wasa amat sakiana. Geus neuleuh deui kicep deui neuleuh deui kicep deui ka roti. Cak indungna teh beuk ulah geus 2 poe 2 peuting teu dahar. Tuh kan kula janji setengah jam bangun deuk turun deh hujan. Geus kajen angin geus aya. Doa deh. Angin sada aya. Geus teu sanggupeun besi ngagebrek burung. Teu pede jana. Ngadoana teu pede. Atuh doa nu tadi deui. Da lamun aya hujan, doana nu tadi ngan hadiah heula ka Syekh Nawawi. Hadiah heula ka Syekh Nawawi mantak tadi kula hadiahna di ditu. Ila hadrati Syekhina Al-Mukarram Syekh Nawawi Al-Bantani Al-Fatihah. Tuh beres doana eta Syekh Nawawi baheula waktu di Mekah ketika hayang turun hujan doana eta. Ketika ngagebreg bae Syekh Nawawi dipanggil deui ieu hujan teu eureun-eureun. Nawawi coba ngadoa deui doana eta deui bae. Rabbighfirli wali walidayya wal je cak urang Arab eta deui doana. Deuk nurunkeun hujan eta deuk ngeureunkeun hujan eta keneh. Mentak pernah diputat hajat, kemudian manggil Haji Pendi mamacana hujan kemaribis Haji Pendi dipetakeun doa wah gebrek datang ke subuh tama masya Allah datang ke ieu rarungka dia tidak atuh ada balik gitu tuh mamaca dari berkat 2 kali hiji diputat nomor hiji di mana eta kos gitu cek nyana cenah dibaca ku kula menjadi kos gitu doa. Salah nyambatnya terus saya tuh gerimis letik tuh cek lagi setengah jam bener baik. Guys iba cepet bae lu tadi dongeng heula begitu manehanana bebeja bahwa ieu geus teu dahar 2 peuting geus neuleukeun ka roti bae eta anakna. Indungna ditanya di ditu boga anak sabaraha? Genep. Sarua si jeung aing. Aduh lamun dibikeun gawe anak teu dahar. Geus lah aing mah tanggung susah sakian. Jadi bikin kabeh kaya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali maca sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala kajian batur udah. Aing mah teu ge kajian.
dirinya nawarkan imah deui ngalamun bae nya kapan ge jeung Sufyan can baliknya na emang mana teh can dalahar anak dibikeun ka bakal tobara main cakina kuari mah geura datang ka imah beuh itu di imah aya nu mangmawakeun dahareun inu mendeng saja banat wallahu alam ti mana kula ge teh nyaho ngan ieu masyarakat sekitar eta geus datang ka dinya aja keur dibabagi nya ngahaneng beji nu bener ya masya Allah coba geura datang ka ditu nya geuraan bae percaya teu percaya nya begitu lempang-lempang bener di imah oh bingung pan ieu ngadadak saha nu mawa nya datang ka dia dipeluk ku pamajikanna Kak masya Allah ya kikiriman kakak poharanya kikiriman kakak sih bener ya iya tadi tamu ka dia cenah kakak meuli di ditu segala bubuahan segala dimakan jeung duit-duit tadi bagikeun pan ku kakak atuh masyarakat geus dibagikeun jeung duit-duitna titaku sah sudah titaku kakak aing bingung ya kasihan kumaha lalakon masya Allah karim geus kitulah kajadianana nyana ge kaget ternyata begitu dibikeun kabar main teh malaikat turun ngarupakeun salaki seperti etala dititah ku Gusti Allah ieulah kajadian sholawat nu ajaib nu mantak kula ngadenge Haji Masuri di Masjid Bunga jeung Haji Bahri mareca sholawat bae tadi Masjid Bangona segala panon gitu ngare ketua mareca sholawat bae ta Bangona bari geus lale ieu teh ya ku rokok tapi tah ieu aturan di masjid tuh baca sholawat bae tasbih kaluarkeun mengaji uwi ayo di masjid teh maca sholawat bae kieu tasbih tasbihna ulah hiji 10 jang jualan maksudnya lain baca sholawat jualan tasbih tak ieu keajaiban nah ieu mah kacaritakeun ieu mah panjang lalakona lantaran ieu mah geus penting maot lah si keluarga eta selesai engke kiamat sanggeus kiamat kacaritakeun digiring ka mahsyar timbang amal begitu ditimbang amal nak salat kurang bagus zakat bogoh jelema susah amal-amal nu lain teu bagus korenganan nyana teh ngan solawatna doang dibandingkeun jeung nu lain garoreng otomatis solawat eleh jas salatna kurang bagus kabagusan sholawat tetap eleh kakenca cek malaikat ieu mah mesti neraka cek malaikat nu sejen coba aya amal nu sejen eueuh periksa nyana babantu ka tatangga aya eueuh coba sugan aya amal-amal selain sholawat sholat teu bagus puasa teu bagus haji gitu kene tahajud tilok duha komo duha mah pabelit jeung pabrik gansa sholawat doang nu dianggap bakal menang teh eleh kabeh teh kenca di tangan amal nu sejen dikorekan ieu mah keputusanna mesti neraka keheula cak malaikat nu sejen pasti aya ieu ahli sholawat kajen kuku mage aya periksa aya nu tadi teh eta sodakoh kapanggih saat susah teu boga nanaon nyana sodakoh roti nujang anak pemajikan teh bari nyana nalangsa jasa tapi berani sodakoh tur nyana ngecelakeun cai mata neule fakir miskin anu leuwih berat tibatan dirina jeung keluargana ituna ceurik baramentana nyana ge ceurik nah aya ya amal ya timbang begitu ditimbang plek eta ngageser teng nyana ge ngahaneng bae kitu kan kos kebodi etek ya jadi lempeng
lagi deg-degan bae, masya Allah. Nah lempeng kita, iya lempeng kita cak malaikat kudu kumaha tetap air lempeng kieu mah encan boga maziyah, encan boga kaleuwihan, ieu mah can bisa dikasorgakeun. Neangan deui amal. Aya tak amal ngecelak cai mata ku karunya ka fakir miskin. Nyana ngarasakeun leuwih berat tibatan keluargana. Cerit sak ditimbang plek. Masya Allah. Nyana didinya kaget. Ya Allah ya Rabbi nyaho kitu mah kabeh ku aing segala rupa disedekah-sedekahkeun sakieu. Sakiki boga nangan sakitu ge nang pamere. Eta geus ngajadikeun amal anu luar biasa. Nah, iyalah tidinya langsung cek malaikat berarti ieu mah kudu dikasorgakeun. Tah amal teh dua, hiji sholawat ngan teu ngangkat ku sholawat lantaran nyana ieu ngan sasolawat-solawat doang. Tapi tina hikmah sholawat hate jadi leuleus sehingga daek burak bere. Nah iyalah sholawat ka Kangjeng Nabi teh bedas sebab hikmahna tidak maca sholawat daek mere. Lamun orang nyaritakeun berkah keberkahan tadi caritakeun ku Habib teh emang berkah kumaha? Berkah mah kieu lamun urang dahar hasil daharna digunakeun ka mana? Lamun ieu hasil daharna daek dibawa ibadah teh eta dahar ngaranna berkah. Lamun urang mobil boga kendaraan, ieu kendaraan dibawa ka mana dipake ka mana? Lamun kendaraanna dipake ibadah ya ka masjid ya ziarah, ieu kendaraan ngaranna berkah. Lamun urang boga pamajikan urang teh mawaanana kana ibadah bae. Lamun urang encan salat cek pamajikanna ka geus sabaraha ieu salat ka. Gara urang salat aya neng ulah mikiran kula mangke deui. Salah kita mah bisa nya mah henteu. Eta pamajikan dalam ngahayu-hayu kana ibadah bae eta pamajikan berkah. Dan selanjutnya Masya Allah karim. Nah iyalah maziyah sholawat ka Kangjeng Nabi. Urang sering maca sholawat ka Kangjeng Nabi. I boro-boro urang Abu Lahab teu pernah maca sholawat, teu iman ka Kangjeng Nabi ngan sakadar bunga ku lahirna Kangjeng Nabi jariyahna nu ngaran Suwaibah diperdekakeun di akhiratna asal poe Senen diangkat, asal poe Senen ditiiskeun, dikurangan siksaanana. Nu mantak lamun urang engke ka neraka misalnya Haji Pendi ka neraka. Haji Pendi misalnya ka neraka ye. Lantaran ku harina sok maca sholawat henteu panas. Henteu panas. Engke di neraka ge ya Nabi salam alaika. Urang neraka ge kaget ku Haji Pendi bisa ya Nabi salam di dieu. Muludannya di neraka. Ya Rasul salam alaika ditongton ku urang neraka kabeh. Berarti Mang Haji ka neraka wayahna nya. Ima tiis maksudnya tiis dah ka neraka tiis. Teu ngajawab heran ku embung meureun. Nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Tidinya Kangjeng Nabi disusukeun ka Siti Halimatus Sa'diyah. Datang ka 5 tahun pertama Kangjeng Nabi langsung dibawa ku Siti Halimatus Sa'diyah. Tahun kedua dilahir Kangjeng Nabi lahirlah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Tahun katilu berarti Sayyidina Abu Bakar Siddiq bakal jadi mitoha Kangjeng Nabi teh leuwih handap umurna tibatan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahun katilu wakila tahun kaopat Kangjeng Nabi dibaringkeun ku malaikat Jibril. Ketika dibaringkeun Siti Halimatus Sa'diyah ningalikeun kaget aya sosok manusia nu berbeda dua, nu hiji ngabaringkeun nu hiji melek dadana ka dieu. Siti Halimah teh kicep-kicep kieu bae ningalikeun. Berikut dulur susuna ningalikeun we kaget. Muhammad ditikem, Muhammad dibunuh. Siti Halimah ningali kaget. Ternyata horeganan dibersihan umur 3 tahun wakila 4 tahun Kangjeng Nabi geus mulai dibelek. Mantak urang boga anak umur 3 umur 4 geus mulai kurang kudu dipagahan alif batas. Didinyalah Kangjeng Nabi terus dibelek diberesan. Siti Halimah kaget kasieun saenggeusna kasieun maka Siti Halimah Sa'diyah ka 5 tahun mikeun deui ka Siti Aminah. Hujan geus mulai turun deui
ieu mah insyaallah diteruskeun kurang mantas muluan di dieu ka mana ieu ka mana ieu malam naon ieu aing mah jadi sekretaris teh araseun jasa heran aing mah teu nyaho jadwal malam naon malam 1 ieu dilanjut kakarak datang ka tahun kalima Kanjeng Nabi dikembalikan ke Siti Aminah lantaran Siti Halimatus Sadiah kasieun nangke urang lanjut tahun 5 tahun genep tahun 7 sampai berikutnya tamat moal ke di Cilongok bakalna nya jadi ieu terus timimiti kamari ti dinya geus dimulayan kuari datang ke tahun kalima urang ditutup heula sakieu dilanjut ka ditu insyaallah malam Sabtu. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in ya Allah ya rabbal alamin Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad Allahumma ajbur ummat sayyidina Muhammad Allahumma aslih ummat sayyidina Muhammad Allahumma farrij an ummat sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wazidna ilman wa yaqinan wazidna ilman wa yaqinan wazidna ilman wa yaqinan walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahli an-nar rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.